Nah, asup kamera abah. Teu naon. Gagah pan lain. Dar cau. Berarti umur teh 72 ieu kuari nya. Itu lamun lahir 50, Ya. zaman duit kan galabag. Sebutnya duit galabag ya. Pengkudian eta duit beras syarat saperak. 1000. Oh, pengkudian. Kabelinan bae da baheula. Naon? Udah 100.000 kali. Oh. Lari. Misalnya bulu kabeli bawang, kabeli tomat mun ya. Aduh. Ya, 100.000 beli naon Bapak? Ya gede ah. Rokok doang paling ya 4 bungkus ya mahal. Ya, 25 mereka makan eh. Seberapa duit? Rokok sampai tong jinggo doang aya dong ya. Dua. Baheula mah. Saya maksudnya sukun. Oh, sukun di baheula. Oh. Coba ya. Kumaha tadina? Tadi lagi ya, dia mau mobil. Hayang laku. Nah, cek ulah apa? Lamun hayang laku, ya kudu setengah juta tur, ya kan 10. Gendong mah kuduna 12 cek ulah. Nah, gitu. Mesti di dia apa budak leutik segala. Doa suka mesti menang sabungkus edang. Beh, rokok gentong. Kan kemarin 12. Aku lagi pengurut ah. Baheula. Nah. Ini ada tapi keluar ya 12. Berapa eta hargana baheula, Pak? 500. Kan enak. Kan kemarin itu laku di 500. Oh. Lumayan banyak harganya. Kau tanyakan kira orang dia, aku bilang kamu lu. Nah. Tadi jalan mabikang ke tandur nah. Di jalan ini tuh. Heeh. Di jalan. Turun. Makanya jam 11. Oh. Jam 11. Kita balik balik. Mau dibendung Jumat. Tangguhan ini di sawah. Di sawah. Ibu-ibu. Bapak-bapak ada beli rokok. Beuki, bunga rokok di daun kaung. Oh. Bako. Ya, kemarin kita dibere janda ya sabungkus emang. Ada jelema 50 memberen dia. 50 bungkus. Gentong eta. Gentong. Pemajikan gua menang, udah datang di masjid menang sabungkus. Gratis eta nya. Gratis dibere. Ada di masjid, ah, budak leutik menang, Bang. Supaya lancar ya, cenah usaha dagang ya, kumaha ya, kudu 12 batang gitu loh. Nah, gitu. Dari 12. Jadi cuma 12, Pan. Kan tadi mah 10, tapi jinggo mah can can aya omongan di kula aku 10 bae kemarin ge. Coba. Oh. Mun abah ngomong bae tanya hari teh jinggo ge cenah. Jinggo mah 12. Eh bala sekolah SR, sekolah apa henteu? Henteu. Oh, henteu sekolah apa nya? Sawah ieu baheula mah di lembur di dieu nya. Hah? Sawah bae di baheula. Leuweung. Leuweung. Leuweung kumaha, Bah? Lu kayu gede. Oh, lain sawah lain. Lain. Oh. Sawah mah di Babat Anyar nya. Babat Anyar. Oh. Tahun 70-an kan masih masih luhur kene jukut di sawah mah. Tahun 70 dah. Tiga dulu jelema. Eh, jauh nya. Tahun 70 ah. Baheula eta. Nya. Di Bakalan ah. Heeh. Di Bakal. Pakai kolekan. Di tuaran kayuna ge kabeh. Kayu udah koneng. Buset. Nah. Oh, baheula lain sawah, baheula mah lain nya. Lain. Di galang-galangan eta kayu gua di tuaran jelema. Bapak-bapak kula di tuaran. Karak dijieun sawah. Sawah. Tahun 72 teh tapan sabaraha tahun. Baradol ka ditu batu. Leuweung. Rawa. Rawanya lain sawah lain. Lain. Sugan teh di baheula sawah di pate lain sih ngorengnya. Kopi ini numbah. Kopi lah, Bah. Leuweung. Di mana sawah can aya. Pada eta jualan kayu. Geus dituaran karak dijieun sawah. Sawah. Dibeuleman lah ieu dibeuleum eta. Leuweung. Leuweung. Karak di sawahan, dijieun di gar di paculan. Galengan heula. Galang ge kayu bae. Kayu palang-palang. Kayu kayu gede. Kalapa. Ih, kalapa meleutik langsung meleutik. Oh. Baheula eta nya. Aku lagi tahun 80 tahun. Bagus teh ngaji kieu. Jualan kayu. Kunaon teh dijual kayuna? Atuh dijual nu mita be atuh. Nu kos kula mah. Oh. Eh kayu kula gitu tuh. Tahu gua ka dijual di sawahan. Tapi sawah mah aya mah aya teu loba. Loba. Masih ieu keneh. Loba leuweung na. Ai kampung nu pangkolotan di dieu di Patia belah mana, Bah? Nu pangheubelan geus aya baheula mimiti. Mulai aya angsana. Angsana mah di ditu jauh. Dinya. Di mana? Tah, dinya deket Surianin ka barat. Oh, Surianin ti ka kiri dieu mah. Oh, tah heubeul teh kampung heubeul. Ya, waktu Balanda dinya. Oh. Balanda, Cina, Balanda dinya. Di kampung Angsana eta. Pakolotanana ngaranna Haji Madali. Haji Madali. Eta jelema pada ngungsi ka dinya. Masjidna di dinya, pada ngungsi di masjid. Komo di dieu mah baheula oh kampung belah dieu mah nya. Oh, ieu mah iya kampung nu saur pan awi aur. Oh, awi. Awi aur. Awi haur. Haur eta pan awi, Bang. Awi. Kemarin kampung saur da haur, awi. Lamun balem mimiti mimiti lembur lembur gede mah kampung di Angsana. Angsana. Aya Balanda, aya Cina segala. Tapi kan tadi dinya kan diserang eta kan dibeuleum. Eta dibeuleum atuh. Kembali ka dinya mah. Soalna Cina ieu teh nya, Cina gambar lopianana manehna kitu tah, wajib Ali tah. Aya paso bare mapan eueuh piring-piring ieu nya. Heeh. Aya ge paso bangsa taneuh tah. Heeh. Taneuh eta diberian cai kitu tah. Geus meunang berean cai tah. Dijampean ku manehna. Dijieun leuweung, jelema mah di dinya kabeh kumpul. Oh. Pada ngungsi ka dinya, sieun kana bisi Belanda eta teu neuleuh ka dinya nya. Moal neuleuh saur badan di ditu jadi leuweung pan eta mah kadeuleuh. Baheula eta. Ngaranna Waji Madali. Waji Madali ek makamna di dinya. Aya. Haji Madali, laju anak lagi, Haji Kayat. Haji Kayat jeung Haji Luki. Jadi abuya kabeh ge. Di Angsana. Di Angsana. Pangkolotan eta. Kampung Pangkolotan di Patia mah nya. Balom pagelaran keneh banyak. Pagelaran. Sok nya. Tanyakeun bae ka mana bae, kampung Angsana dinya. Nyaho. Karena jelema nu kolot bae. Udah abah bae kila. Di kula mah ngorap hitunganana. Oh, aing nu leuwih kolot. Ah, loba. Loba. Jadi dia mah kali kula kangolotan di dia mah. Oh. Tapi aya tuh seluruh kula. Kula mah ngajar kolot kunci ngora. Soalna sakarung masih ke bawah kene kula mah di sawah. Oh, kuat, ya kuat kene sakarung 50 kilo ke bawah. Ke bawah kula mah. Kayak jaga mah. Oh, kampung Angsana nya berarti ya Suryaden mah baheula eueuh bebehnya teu ieu nya. Oh, leuweung-leuweung. Leuweung dinya mah. Ieu dungu saur ge. Leuweung. Leuweung awi. Awi. Awi doang di dieu. Awi. Oh. Palingan loba awi ku harinya. Ya, awi aur mah di dinya tah. Ah. Awi. Hirup keneh. Lain. Oh, insyaallah. Tadi itu kan masjid aja, mangga Ki Ali ngaranna. Ki Ali anak-anak geus eueuh. Kampung Ciawi, Ciawi mau anyar keneh. Anyar keneh atuh lah, geus kudu saur ieu mah. Saur. Eta mah solokan doang ieu, sakampung beri anak-anak. Pan di Ciawi mah banjir bae teh Pak kuari ge nya, mun hujan loba mah nya. Solokan ieu kan. Tadi tuh kabeh. Itu kabeh. Banjir. Banjir. Sok asup ka imah cai. Asup. Eh, Mun keur gede belum sakar mah hampir sakieu ya. Sakumaha? Sakieu ya. Oh. Jelema ulah nyampe naik ka luhur. Kalau parah. Parah. Oh. Keur kamari teh sapar kamari. Kamari anak-anak. Oh. Banjir gede. Tapi nyorang imah keliput banjir gede pernah. Di mah henteu. Gitu. Atuh saya mah masuk tembok. Paling sakieu ya sadadaki meureun nya. Pokokna mah lewat jendela ge lah. Oh, lewat jendelanya. Nah, Habujal lah, sabujal. Leuwih di jero teh sabujal mah. Oh, leuwih. Leuwih. Ya samintar eta di jero. Tapi kuari mus alhamdulillah tuh banjir-banjir mah nya. Tuh banjir gede nya. Ya jelema ngungsi sampai di masjid, loba di kantoran tah. Ngungsi nah. Ngungsi di doang di Ciawi, tapi kan ada bawa pulang ke kayu eta di alun di Bandung, di tambang. Oh. Ditumpakan pakai tembok. Anak pemajikan ban. Ada anak boga berapa ya? Anak dua, anak teh boga dua pula dia. Anak bari-bari pula boga opat. Genep berarti nya. Berarti boga dua pamajikan. Eh, Boga hiji. Pamajikan mah atuh loba. Urut mah. Oh, kurut pamajikan abah loba. Opat. Ih, janya. Kabehna anak genep. Nah, pamajikan pangheulana dia ka hiji, ka hiji, tah di Jakarta ka hiji. Opat ka dia ye. Dia mah cek kula lah. Pamajikan dia mah ye, tadi ka. Ya kula keur gagah keneh nya. Oh, keur gagah, oh. Keur gagah keneh, keur kasep keneh. Keur Arjuna lah dong, Arjuna lah. Iya. Aduh, wanian kula mah kana bujang mah. Be. Bener be, jelema nu amet ah. Deuk nu pulang. Meunang we ku kula mah. Gagah si leungeut tereup na yo. Nya. Make leungeut tereup. Make. Oh. Make seuri segala naon pan. Lain eta zaman gerombolan tahun 50. Saya abah keur leutik eta gerombolan geus eueuh nya. Aya, tapi geus rada geus dua lah. Oh, geus eueuh. Geus aya eta. Pan pada ngungsina di dinya kula geus gede. Di Angsana dua di Luti tah. Dua di Medali. Medali eta kuat mah. Berarti abah mah zaman Soekarno ngalamannya. Ngalaman kula Soekarno geus ngalaman tah. Oh, Pake balanja. Duwe zaman Soeharto ngalamannya, zaman Jokowi kuari. SBY ngalaman apa banyak di zaman Soekarno ti mimiti pengalaman banyak. Soekarno be. Oh, Soekarno terus sampai presiden mah abah Soekarno, Soeharto, nya. Habibie, Gus Dur, Megawati, SBY, Jokowi. Ngalaman kabeh banyak. Mana nu ngeunah bah? Zaman mana nu ngeunah cek abah yo? Anu rada eta mah. Eta doang Soeharto. Zaman Soeharto ngeunah teh. Rada ongkop kan jelema jelema balangsa kabeh. Rakyatna. Kan dipake transmigrasi. Heeh. Dibawa ku mana? Dibere imah. Heeh. Nya. Ternyata beda geus alhamdulillah. Imahna aya segala arabna aya di dinya di ngurusan kebon. Tah ngebon. Kebon, kebon misalnya karet, ngawas sawit, tangguan. Engke pajakna cenah dikredit 25.000 sebulan dawak musim. Kan menang nama tidak sebulan tak gede hasilnya. Tidak karet itu menang seberapa ton. Makanya 2,5 hektar. Saurang. Saurang. Dipotong 25.000. Makanya bulan 6 juta menangna sebulan tah. Nya baheula mun di abah masih keneh ngadahar gegemblong nya ngeunah jadi dinya. Oh, oh. Kuari mah henteu. Teuas, kuari ngegemblong mah. Oh, zaman Soeharto eta banyak. Abah iluan transmigrasi ilu. Tapi bapak kula nu ilu. Oh. Tapi kula nu nyusul. Ka mana teh, di mana? Di Jambi. Oh, di Jambi transmigrasi. Ya. Dina kebon karet. Lain sawit, karet. Bisa nyadak kurang hidup di pagan ku kolot tah. Oh. Tapi geus boga anak. Nu lalaki ya dua tahun 91. 91 eta di Jambi. Lagi kan di bawah. Berarti rata-rata urang Patia mah eta rata-rata kaditu transmigran kabeh mah nya, lolobana nya. Zaman Soeharto mah nya. Iya, loba nu di Aceh, di Kalimantan. Nya di Aceh, Kalimantan ya, Riau. Pada waktu itu teh nya bagus, coba mun di dieu kelaparan eta. Oh, baheula eta. Iya, tina kan melak karet kan nya. Melak karet. Eta melak karet ah satahun sekali. Oh. Atuh ribu kan anak pamajikan teu bere dahar, teu boga karet beak. Oh, baheula mah melak paret setahun sekali nya. Setahun sekali, makanya dibabal. Kadang-kadang nu kedul mah sakodak ieu, ieu tandur, ieu babalan, ieu kakatan. Ieu lagi tarikan eta lah. Teu dong baheula. Maksud teu dong kuari nya. Kadang kan pakai kaleng canggih. Oh, ngeunah. Oh. Mereka mah kan ada bae. Jelema diboga mah urusan ulikeun kan urang mah kuli. Oh. Akhirnya jadi transmigran hari eta. Berarti abah pak anak abah ge di Kalimantan ya, di Jambi. Di Jambi. Ninggal lagi di Jambi meureun. Ente di dia di Bakung Malias, Bakung Malias. Oh, balik ka dieu. Pokoknya mau pamajikan teh loba. Oh, di Jambi di mana pamajikannya? Waktu iya buka kali caah tanya. Kali caah, bapak kula boga tilu pamajikan dinya. Kali Caah Tanjung Lesung. Oh. Eta Ngahuma, mau mah melakan cau. Di melak pare. Oh, pare. Eta dinya tah. Boga tilu kali pamajikan di dinya di kali caah. Hampir bae bapak kula teh diborgol ku setan kali caah. Kunaon? Jadi borgol kan. Ku setan. Setan. Kenapa ku setan mau borgol? Ih, polisi. Menjelema eta setan kali caah mah. Oh. Polisi jambe na karae kabeh. Nu ngabubak ngahuma di Oh, dinya mah. ieu nan ngarupakeun polisi gitu setan eta. Amun kiai cenah ngubar ka ditu. Yang ngetem ieu nya. Di sana urang ieu kana kelaparan. Bapak Oh, jadi maksudna jurig jurig, Jurig. Tapi ngarupakeun polisi. Iya. Mau borgol. Bawa borgol mah biasa. Setan setan gitu jurig. Setan ka jelema. Bobongkong oh. Heeh. Mana ada si A gitu. Oh. Bukan salah begitu, namun paeh. Di dia ge kiai. Ya. Ya. Kiai di dia nya atuh bebasan ngomong lagi. Bebasan. Ya, terus nya bahasa Serang gitu nya. Uni cenah Geria Dewa. Eta Kiai Tahir. Kiai Tahir Uni Geria Dewa. Atuh aya nu ngomong mah. Eta cenah gimana mah? Kiai Tahir mah, kiai tah. Dicokot aya nu ngabejakan dia ieu malah mun dibere nyaho ajar ke jelema bener. Atuh santri mah ini ngrupa santri. Manehna eta ngarang jurigna nya. Jurig si oren mah. Oh. Amun teu dibejakeun ku Mang Saleh hirup keneh Mang Saleh tah. Heeh. Wani ditanyakeun ku adik Mang Saleh di Ciawi tuh. Bapak abah mah bisa ngalawan eta harita. Ngalawan. Ngalawan. Eta cenah borgolna hiber ka luhur manehna bapak kula mah. Oh, bapak abah bisa hiber. Ya, perasaan anak di borgol eta hancur cenah borgol mah. Hiber maneh ka luhur ka awang-awang. Ini mending ngeruan di dina pampeasan. Oh, balik balik gitu. Ah, balik ah, balik ah gitu. Oh, ku abah. Nya ku pamajikan. Oh, ku pamajikan. Nya ku ibu kula. Akhirnya matinya bisa sirup keneh bisa ka Jambi segala naon Pak. Heeh. Ayeuna mah bae nya di borgol segala ku jurignya. Bisa kitu teh jurig baheula nya. Nya. Pada guring irisan. Jelema eta irisan. Amun dibawa beta dia mun keur irisan jelema muriang kali caah nya, muriang kali caah. Di dia geus balik ulah ka imah. Di Dibawa ka kaleh pindah bisi panggih ku jurig. Paeh. Oh, paeh. Udah paraeh kabeh teh. Kiai ge paeh nu bisa ngawirid. Oh. Ku jurig eta nya. Paeh. Rokok tuh, Bah. Udah rokok eta mah dong juga. Oh, eta guys, zaman cerita zaman baheula Ci Abah. Karena di dia Abah pangkolotan meureun nya umur 74 nya. 72 mah. Mang Saleh tiga kolot umurna, lebih ti kula. Aya. Aya. Oh. Saleh ngaranna. Mang Saleh. Oh. Itulah, guys. Kakak urang ya, kakak ipar. Oh. Aya deui nya. Aya. Dua tidinya mah eueuh. Oh. Aya dua deui. Oke guys, itu saja ya ceritanya, lumayan seru juga zaman dulu ya, ada jurig juga banyak. Jurig kali caah. Jurig kali caah, oh ngeri. Oh.